Aya hiji riwayat di Abu Qasim Al Quraisy. Abu Qasim Al Quraisy nguniakeun. Naon cenah diuniakeun ku Abu Qasim teh? Jikir. Jikir eta simbol cenah wilayah kawalian. Tuh. Jikir teh simbol wilayah kawalian. Oke. Kumaha cenah bersimbol wilayah kawalian teh? Kadituna teh jeung pelita penerangan pikeun sampai jeung tanda sehatna awal jadi tanda sehatna awal penulumpang ka Allah jeung nunjukkeun jernihna bersihna akhir nunjukkeun bersihna akhir puncak jeung teu naon jeung eueuh salah sahiji amal nu nu sarua eta jeung jikir nu bisa nyaruan jikir teh eueuh kitu amal jikir teh sabab segala amal perbuatan segala amal perbuatan eta ditunjukkeun pikeun jikir maka jikir eta lili ibarat jiwa tinu segala amal sedengkeun kaluwihan jikir jeung kautamana kautamana teh teu bisa dibatasi cek Abu Qurais teh kitu cenah geuningan jang jani tuluy Allah berfirman dina Quran surat Al-Baqarah surah ayat 152 unggalna teh hei maneh jikir jikirlah maneh jadi ingatlah maneh ka kuring niscaya Allah oge jikir ingat ka anjeun jadi cek firman Allah di surat Al-Baqarah teh unggalna teh berarti merenang kasimpulanna mah lamun urang ingat ka Allah Allah oge ingat cenah ka urang dinu hadis kudsi oge Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam muningakeun kumaha cek Rasul Allah aja wajala cenah berfirman kaula salawasna nuturkeun kanu sangkaan jadi kaula teh nuturkeun kanu sangkaan hamba kuring hamba kula jadi Allah ge nuturkeun kanu jadi salilana teh Allah ge nuturkeun kanu sangkaan hamba hamba na teh cek hadis kunci cenah ieu mah tuluy kaula salawasna marengan anjeun ketika anjeun jikir ka kaula jadi urang keur jikir teh Allah teh marengan urang tadi dia teh ya cek ieu mah cek diuningakeun dina naon teh nu diuningakeun dina hadis qudsi tah lamun anjeun cenah jikir dina jero diri anjeun
tah kaula oge jikir dina jero jat kaula tuh. Jeung lamun anjeun jikir seuneuh ka kaula dina dinu suasana anu rame, misalkan di tempat-tempat nu rame weh kitu meureun urang cenah. Lamun urang jikir dinu tempat nu rame maka Allah oge jikir cenah ka urang teh dina jero karamean. Ngan di jero karameana teh anu leuwih hade karameana oge dina kelompok-kelompok karamean anu anu hararade Allah mah. Jeung lamun umpama urang leumpang ka anjeuna sajengkal maka kaula oge leumpang ka anjeun sahasta cenata. Mun urang leumpang sajengkal ka Allah teh diukurna teh Allah mah leumpang ka urang sahasta kitu cenah jang jani. Jeung saupama urang leumpang ka anjeunna sahasta tuluy kaula oge cenah leumpang ka anjeun sadepa. Jeung umpama lamun anjeun datang leumpangna leumpang gitu tah Allah bakal ngadatangan urang leuwih gancang ti leumpang urang berjalan cepat gitu. Jadi jalan leumpangna teh leuwih gancang. Wah hebat pisan berarti ieu teh meureunan bab jikir teh euy. Kitu jang jani geuningan. Mata ke sugana ye atuh urang ye. Bisa kitu salila na urang merjuangkeun heuleuy bab jikir ye. Mudah-mudahan kitu dibere kakuatanana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin kita tajang jani.